Baca sholawat ja urang mah osok Pak. Sanajan bari tilu ge tilu tas salat teh tilu osok tilu mah meureun nya. Anu osok mah aja maksudnya sabaraha mas. Bangun tilok ieu mah. Lebeungeut da kadeuleu tilok. Asal tilok. Lain deui sinaran sok maca sholawat mah. Asal ieu lah masyaallah karim. Nu badak ulah datang teu dadaka teu maca sholawat. Jelema di Baghdad susah jasa. Tapi rajin jasa maca sholawat. Poe eta nyana boga anakna genep. Eueuh jang masak, duit teu boga. Musyawarah nyana jeung pamajikanana. Poe eta ka ja urang ieu susah bae geus kieu bae lah. Ayeuna mah imah urang jual, urang belikeun ka nu leuwih handap tibatan ieu, sesana urang pake usaha sebab ieu geus eueuh jalan. Heueuh nya ceuk nyana teh. Hasil musyawarah alhamdulillah nyana nawarkeun lah kaluar ti imah. Keur meujeuhna nawarkeun imah ayalah babaturana ngaranna Sufyan. Cek Sufyan teh ente ieu nawarkeun imah emang kunaon? Susah jasa kula. Hese jang dahar-dahar aca anak genep. Maksudna ieu deuk dijual teh nek dibelikeun ka nu leuwih sederhana sesana deuk dipake usaha. Geus eta mah urusan maneh, kuari mah poe ieu aya ujang dahar. Sabasaka. Lamun eueuh jang dahar ketungguan. Sufyan langsung meuli roti jang anakna genep, jang manehanana jeung pamajikan dua. Jadi genep jeung dua sabaraha? 8. Dibere 8. Tek. Geus geura ka imah heulana. Gampang ngajual imah mah ieu kena dahar bae. Di Baghdad makan roti daharna. Dibawa ku nyana ka karak salengkah dua lengkah. Salengkah dua lengkah. Aya anu baramaen bari ceri kuru mah neuleukeun roti. Makna jeung anakna tilu dibawa neuleukeun roti bae. Cak nyana aing can datang ka imah roti geus aya nu neuleukeun bae. Asana teu wasa amat cak nya. Geus neuleuh deui kicep deui neuleuh deui kicep deui ka roti. Cak indungna teh beuh kula geus 2 poe 2 peuting teu dahar. Tuh kan kula janji setengah jam bangun dek turun deh hujan. Geus kajeun. Begitu manehanana bebeja bahwa ieu geus teu dahar 2 poe 2 peuting geus neuleukeun ka roti bae tah anakna. Indungna ditanya, "Eh di ditu boga anak sabaraha?" "Genep." "Sarua sia jeung aing." Aduh lamun dibikeun gawe anak teu dahar. Geus lah aing mah tanggung susah cak nya. Jadi bikin kabeh kayaknya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ahli maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala kajian batur udahan aing mah teu ge kajian. Tidinya nawarkeun imah deui ngalamun bae nyana kapanggih jeung Sufyan can balik nyana. Emang pan eta can dalahar anak dibikeun ka bakal tobara maen cak nya. Kuari mah geura datang ka imah beuh itu di imah aya nu mangmawakeun dahareun. Inumun deung sajabanat wallahu alam ti mana kula ge teu nyaho ngan ieu masyarakat sekitar eta geus daratang ka dinya aja keur dibabagi. Nya ngahaneng beuh nu bener ieu Masya Allah coba geura datang ka ditu. Nya geuraan bae percaya teu percaya nyana. Begitu lempang-lempang bener di imah noh pinuh. Pan ieu ngadadak saha nu mawa. Nyana datang ka dinya dipeluk ku pamajikanna kak. Masya Allah ya kikiriman kakak pohara nya kikiriman kakak. Sih nu bener ieu. Ieu tadi aya tamu ka dieu cenah kakak meuli di ditu segala bubuahan segala dimakan jeung duit-duitna ti tadi bagikeun pan ku kakak atuh masyarakat geus dibagikeun jeung duit-duitna. Tita ku saha? Cenah tita ku kakak. Aing bingung ieu ka sia. Kumaha lalakon? Masya Allah karim. Geus kos kitulah kajadianana. Nyana ge kaget ternyata begitu dibikeun kabar ramayan teh malaikat turun ngarupakeun salaki. Seperti eta lah dititah ku Gusti Allah. Ieu lah kajadian sholawat nu ajaib. Nu mantak kula ngadenge Haji Masuri di masjid Bunga jeung Haji Bahri maraca sholawat bae tadi masjid Bangona. Segala apa naon gitu ngar ketua maraca sholawat bae eta bangona bari geus laleeh ieu teh ieu ku rokok tapi tah ieu aturan mah di masjid tuh baca sholawat bae tasbih kaluarkeun mengaji ui ayu di masjid teh maca sholawat bae kieu teh set tasbihna ulah hiji 10 heeh jang jualeun maksudnya lain baca sholawat jualan tasbih tak ieu keajaiban. Nah ieu mah kacaritakeun kacaritakeun ieu mah panjang lalakona lantaran ieu mah geus peuting maotlah si keluarga eta selesai engke kiamat sanggeus teh kiamat kacaritakeun digiring ka mahsyar digiring ka mahsyar timbang amal begitu ditimbang amalna salat kurang bagus zakat puguh jelema susah amal-amal nu lain teu bagus korenganan nyana teh ngan sasolawat solawatna doang dibandingkeun jeung nu lain garoreng otomatis solawat eleh jas salatna kurang bagus kabagusan solawat tetep eleh teh kakenca cek malaikat ieu mah mesti neraka. Cek malaikat nu sejen coba aya amal nu sejen eueuh periksa periksa nyana babantu ka tatangga aya eueuh eueuh coba sugan aya amal-amal selain sholawat eueuh salat teu bagus puasa teu bagus haji kitu keneh tahajud tilok duha komo duha mah pabelit jeung pabrik dan sholawat sholawat doang nu dianggap bakal menang teh eleh kabeh teh kenca di teangan amal nu sejen dikorekan eueuh ieu mah keputusanna mesti neraka ke heula cak malaikat nu sejen pasti aya ye ahli sholawat kajen kuku mah ge aya periksa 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 aya nu tadi teh eta sodakoh kapanggih saat susah teu boga nanaon nyana sodakoh roti nujang anak pamajikan tea bari nyana nalangsa jasa tapi berani sodakoh tur nyana ngecelakeun cai mata neule fakir miskin anu leuwih berat tibatan dirina jeung keluargana ituna ceurik baramentana nyana ge ceurik. Nah aya ieu amal ieu timbang begitu ditimbang plek eta ngageser teng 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 nyana ge ngahaneng bae kitu keur kos kebodi etek ye. Jadi rap jadi lempeng nyana ge geus deg-degan bae masyaallah masyaallah masyaallah. Nah lempeng kieu ieu lempeng kieu cak malaikat kudu kumaha tetep ai lempeng kieu mah encan boga maziah encan boga kaleuwihan ieu mah can bisa dikasorgakeun neangan deui amal aya tak amal ngecelak cai mata ku karunya ka fakir miskin nyana ngarasakeun leuwih berat tibatan keluargana ceurik celak ditimbang plek Masya Allah nyana didinya kaget ya Allah ya Rabbi nyaho kitu mah kabeh ku aing segala rupa disedekah-sedekahkeun cak nyana sakiki boga ngan sakitu ge nang pamere eta geus ngajadikeun amal anu luar biasa. Nah iyalah tidinya langsung cek malaikat berarti ieu mah kudu dikasorgakeun. Tah amal teh dua hiji sholawat ngan teu ngangkat ku sholawat lantaran nyana ieu ngan sasolawat-solawat doang tapi tina hikmah sholawat hate jadi leuleus sehingga daek bura bere. Nah iyalah sholawat ka Kangjeng Nabi teh bedas sebab hikmahna tidak maca sholawat daek mere. Lamun orang nyaritakeun berkah keberkahan tadi caritakeun ku Habib teh emang berkah kumaha? Berkah mah kieu lamun urang dahar hasil daharna digunakeun ka mana lamun ieu hasil daharna daek dibawa ibadah teh eta dahar ngaranna berkah. Lamun urang mobil boga kendaraan, ya kendaraan dibawa ke mana, dipakai ke mana. Lamun kendaraan dipakai ibadah, ya ke masjid, ya ziarah, ya kendaraan ngaranna berkah. Lamun urang boga pamajikan, pamajikan urang teh mawaanana kana ibadah bae. Lamun urang encan salat, cek pamajikan, "Kak, geus sabaraha ieu salat, Kak?" Oh, geura geura salat. Ayo neng, ulah mikiran kula, kula mangke deui. Kesalah kita mah bisa nih mah henteu. Eta pamajikan dalam hayu-hayu kana ibadah bae, eta pamajikan berkah. Dan selanjutnya selanjutnya, Masya Allah Karim. Nah, iyalah maziah sholawat ka Kangjeng Nabi. Urang sering maca sholawat ka Kangjeng Nabi, ieu boro-boro urang Abu Lahab teu pernah maca sholawat, teu iman ka Kangjeng Nabi, ngan sakadar bunga ku lahirna Kangjeng Nabi, jariahna nu ngaran Suwaibah diperdekakeun di akhiratna. Asal poe Senen diangkat, asal poe Senen ditiiskeun, dikurangan siksaanana. Nu mantak lamun urang engke ka neraka, misalnya Haji Pendi ka neraka, Haji Pendi misalnya ka neraka ye, lantaran kuarina sok baca sholawat henteu panas, henteu panas. Engke di neraka ge, ya Nabi salam alaika, urang neraka ge kaget, kok Haji Pendi bisa ya Nabi salam di dia, muludannya di neraka, ya Rasul salam alaika, ditongton ku urang neraka kabeh. Berarti Mang Haji ka neraka wayahna nya.